naga si Opil keur ngalamun jika na di saung. Aduh, karunya. Ada sabar kan ah. Karunya euy. Kurang. Woi, 105. bisa orang? Ya. Modal. Masyaallah, di sawah tiis pisan. Waduh, lahan bega. Lah, kerep lah, ya Allah. Wah. Aduh, aing mah gawe tengan ka sawah be euy. Jabane sawana ge sawah batur da lain sawana orang itu euy. Hayang boga sawahnya. Duitna teh di dawa gawe ya teh. Jangan gawe kan dia eueuh. Nu ngajak ongko. Biasana usok aya nu ngajak gawe ka bangunan atau ka naon ge lah. Aya mah keur eueuh, kesepi anu. Ampun aya. Masyaallah, di sawah tiis pisan. Waduh, lahan bega. Ana bisa nyen imah. Oh, di ditu ka dieu. Masyaallah. Ana bisa nyen 100 imah, 1000 imah. Wah, ana aya proyek euy. Jeung si Upil. Si Upil karunya kamari ngomong ka ana teu boga pagawean. Wah. Mana si Upil? Biasana di saung itu. Ah, ana sampeurkeun heula ah. Ana sampeurkeun lah. Wah, kan bener cenah geus si Upil keur ngalamun jigana di saung. Waduh, karunya. Ana sampeurkeun ah. Karunya euy. Biasana waah beng itu euy. Aya pagawean. Oh, anu gegeruan euy. Sana. Gimana suara waah beng euy? Gimana ya? Wah. Aduh. Aduh, tidak gor. Ada lah. Geus. Kemana ya teh deuk? Nah. Dukolanya. Heeh. Aduh, waah beng aya naon ieu teh? Dia anak nampo sawah bega. Digana anak bisa nyen imah. Oh iya sawah teh lega tuh. Lega pada itu lega. Anak rek nyen imah 100. Anak jadikan proyek yang ente Upil. Ah, proyek. Alhamdulillah. Menang proyek euy. Anak Gede ya mah nya. ente proyek. Gede ya mah euy. Pokoknya 100 imah. Oh, 100 imah deh. Waduh, hebat. Oh, wah, beng hebat euy. 100 imah dia. Anak bangun di ditu. Tapi ditu. Anak bangun. Bener, mahi 100 imah. Bisa. Itu kan itu lega kan. Terus iya kumaha ayeuna? Semena aya uang. Oh, cukup make semen. Gampang itu mah cukup make semen. Nah, tetep kudu make semen. Yang ke proyeknya ana WA. Oh, di WA. Ana WA. Siap. Imahna kumaha bae bentukna teh? Imahna simpel. Ente serangan bisa lah. Proyek kan ka ente saurang. Weh, 100 imah. ku saurang? Ya. Modal aing ku saurang ngajeun 100 imah. Insyaallah. Tere sapoe anggeus. Ente menang bayaran ge ti ana. Wah, nya ku saurang mah nya meureun gede ya mah. Oh. Gede euy. Nah, ke deui bayarannya. Atuh ke deui. Kapan imahna can jadi? Depan batur masuk aya teh, naon nu kitu teh? Naon? Mikeun duit heula teh, naon DP. Oh, DPT, duit banget. Duit banget. Kumaha duit? Uang muka. Oh, uang muka heuh. Nah, iya duitna eta banget na. Anak, ente pake ieu nya, keselamatan kerja. Oh, siap. Ayeuna ana nunggu di imahnya, ente pake ke ana WA proyekna. Oh, siap. Sapoe anggeus nya. Oh, sugan. Siap. Tuh. Enggak. Anggus. Menang proyek aing tuh ah bang euy. Proyek gede.
Oh, makanya nu kieu deui kaos. Asli mah beunghar aing sakedeung deui euy. Tah, makanya heula nu kieu na euy. Abah kacileun ku batur. Wah, boga proyek euy. Kelak, yo marilit. Oh, geus. Ya euy, aing nyangan heula sinyal ieu. Wah, bengek na WA ieu teh euy. Wah, bener euy. Wah, beng teh. Rek nyeun imah di dieu. Wah, cocok ieu mah euy. Tanahna lega deui. Isi jalan ongkoh. Bener-bener aing bisa beunghar ieu mah euy lah. Tah. Asup euy we anak euy. Aya. Kela. Atuh kos kieu nya. Wah, teu bener anjir. Wah, beng wah. Tadi moal dicokot pagaweana ieu. Manya aing teu ngajen nu kieu. Tah betul ieu. Kajen lah. Tapi kayak mun teu digawean kayak aing moal menang digawe euy ti wah beng euy. Kajen lah, gawean lah, lumayan euy. Si Ufil pasti senang. Ku ana bere proyek 100 imah. Masya Allah. Mana si Ufilnya? Di sini sabaraha imahna ya? Oh, itu. Ufil. Aduh, Ufil, kumaha? Bis kajian sabaraha? Ya karek dua. Kunaon atuh? Nyewot kitu nadana. Ya kumaha teu nyawotna lah. Ngan imah kaos kieu. Nya, nu penting kan imah, ana 100. Aku udah nama imah jelema lah, dan imah belut. Waduh, imah jelema ti mana? Ieu sawah batur. Lain sawah anak. Ieu sawah batur. Lah, karep lah, ya Allah. Hah? Terus lah. Boleh. Yang